penting-penting teh. Moal ulin maghrib rek cicing di imah, moal ngalawan ka kolot rek nyaah ka mama, rek nurut ka bapak. Bener kan? Arek robah? Arek robah? Arek. Bener. Maneh geus keun aku pergaulan luar. Maneh geus ngalawan ka kolot, geus poho ka kolot, maneh geus keun aku pelawaran budak can waktuna SD geus model kieu, maneh ayeuna peuting ieu nyesel teu? Hayang nyaah ka mamah teu? Rek balik deui ka imah moal? Moal apruk-aprukan di luar deui? Moal kawas kieu di dangdanan? Hayang jadi awewe nu bener? Bener. Engke jaga rek jadi polwan, rek jadi koat, rek jadi arsitek, rek jadi naon bisa asal boga kahayang. Tong mikirkeun indung teu boga bapa nu teu boga, asal boga keyakinan urang bisa. Nyaah ka bapak? Bapak kira-kira di alam kuburna sedih teu ningali maneh? Sedih. Ke Jumaah jarah. Hayang jadi budak nu bagus, hayang jadi pak istri sajati, hayang jadi dokter geus gede, naik loba diri, tinggali ka dia, tinggali ka dia, tinggali ka dia, minta ampun ke mama, mama ampun, Mama ampun. ayo mama ampun. Mama ampun. Hapunten neng. Punten neng. Mana mama anak? Ampun.